Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa adada tarkiba khalqihi fi taswirihi wa jayana suratal insan bi husni takwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah safiika wa habibika wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu syi'aral islam min dulmatil kufri wa kubhihi amma ya ayyuhal hadirun, keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Hidayah As-Sanusi, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru kita, sesepuh pondok pesantren, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh majlis taklim, wabil khusus Bapak Kiai Haji Anwar, Kiai Haji Badrussalam sarjana agama, serta sesepuh pondok pesantren Kiai Haji Endin Hasanuddin yang saya hormati. Sebelum tausiah dimulai, terlebih dahulu mari kita mendoakan wabil khusus kepada Bun Guru Ayahda almarhum Bapak Kiai Haji Dedi Ahmad As-Sanusi. Semoga almarhum dijadikan oleh Allah ahli surga, serta semua ahli waris baik anak, mantu dan cucu dijadikan oleh Allah keluarganya keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Hadirin nuku pribados dipihormat, diawali dengan pengantar atau mubtada permohonan maaf bilih isi dina waktos mungkin tausiah ayat catur nutu kaukur reka basa anu pasalia laku lampah anu temerna dugikeun aya salah sauyos jamaah raheut manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Dadang Rukman manusia biasa, terus terang saya banyak kealpaan, banyak kekurangan dan banyak kehilapan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Jalmi mah sae awanku basa. Jadi hapunten sudah diawali dengan permohonan maaf. Ada sahabat dari Bani Salamah yang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tekengeng dibaca ya Rasulullah sabab ya harpunida. Ibu abdi parantos pupus, bapak abdi gesami parantos tilar dunia teu aya dikirna. Cobi pasihan terang amalan-amalan yang apabila aku lakukan
sampai kepada kedua orang tua. Paham? Ibu nate parantos pupus, bapana parantos pupus, bertanya kepada Nabi pasihan ilmu amalan upami dilakukan ku abdi ieu amalan teh ngocor ka ibu bapak anu tos teu aya. Satu kata Nabi, wakul doa, doakeun cenah ibu anjeun, doakeun bapak anjeun. Sampai nggak doa, sampai nggak doa yang dipanjatkan oleh anak kepada ibu bapak yang telah tiada? Sampai. Sabab hadis nerangkeun ida mata ibu Adam, apabila anak cucu Nabi Adam telah tiada, yang mengalir tiada henti salah sawios doa anak nu soleh. Lain doa anak nu pintar, bukan doa anak orang kaya beunghar pinter teu soleh bade naon, teu boga, bodoh, sederhana, soleh lebih utama. Paham? Jadi sok sanaos inung urang bapak urang tos teu aya, ahli waris mendoakan orang sampai tidak doa anak yang soleh. Jadi hapunten, investasi yang paling berharga bukan logam mulia. Bahagia itu bukan di emas, bukan di intan, di permata, tetapi bahagia itu adanya di akhlakul karimah. Punya harta bukan untuk sombong, tapi untuk menolong. Bahagia tidak di hati, tetapi bahagia, mohon maaf, bahagia tidak di materi, bahagia adanya di hati. Jadi anak yang soleh, anak yang solehah mendoakan orang. Sebaik-baik doa yang dipanjatkan oleh anak setelah sholat fardu. Jadi beres sholat fardu teh doakeun indung bapak. Kaasup kategori jelema sombong, termasuk kategori anak yang bedegong. Lamun beres sholat teu ngadoakeun indung bapak. Pelolobana mah beres sholat teh Allahumma rzuqna Fortuner. Ya Allah berilah kami por. Jangan begitu, doakeun heula indung. Jadi dina sadinten sawengi teh tah dina salat fardu teh 5 waktos. Indung teh bapak teh didoakeun. Bapak ibu mesti paham bahwa doa itu senjatanya orang mukmin yang tidak dimiliki oleh orang lain. Sum-sum intisari dina ibadah teh dong. Tuh budak anu soleh mah doakeun heula indung. Doakeun heula bapak ada atau telah di osok beres salat fardu ngadoakeun nya nu osok-osok meureun tara-tara. Jadi nyata atuh nyata. Bu ibu maut bapak maut jongjon lamun boga budak anu soleh anu solehah. Lain budak pinter dak pinter oge ari teu ngadoakeun marek naon, beunghar ge teu ngadoakeun marek naon. Paham? Jadi sekali lagi anak-anak nih para santriawan dan santriawati beres sholat fardu doakeun indung bapak. Indung bapak mah tidak pernah mengeluh. Mak Haji putra putrina sadayana sabaraha? 8, tidak pernah mengeluh. Abah itu mohon maaf suami yang tangguh. Saya salah satu santrinya, bapak saya juga salah satu santrinya. Tidak pernah mengeluh, tidak pernah berputus asa. Inung urang mah anak loba 8 teu pernah mengeluh. Mah Haji teh fasilitas di rumah tangga nage sederhana. Hau di tukang bale-bale ya dipengkerkan ayah bale putri kan di atas tempat nginep saya dulu tegaduh Magicom. Mah Haji mah baheula tidak pernah mempergunakan mesin cuci. Anak 8 kabeh kaurus, teu pernah mengeluh walaupun alat-alatnya sederhana. Tapi ayeuna boga Magicom
boga mesin cuci, malah boga pembantu, anakna saeutik da teu kaurus anak nu dua teh. Nu hiji diku HP-keun di mitoha, nu hiji diku HP-keun di kolotna. Jadi tina dalapan teh ngagunuk di emak teh. Baheula teh ngurus anakna, ayeuna ngurus produksina. Masya Allah ya karim. Orang tua kita mah anaknya banyak gak pernah mengeluh, betul tidak? Kita mah anaknya sedikit, mesin cuci pada bagus, kompor bagus, anak dipu HP ke ngal isuk inung teh nganterkeun incu ka pangu. Jadi ayeuna teh ini teh sakelas jeung incuna teh di pangu. Boga duit gebeak ku incu dipake melihan lauk cupang. Paham? Anak yang soleh, anak yang soleha, doakan orang. Paham? Jadi walaupun orang tua kita telah tiada, doa itu sampai. Semakin banyak berdoa, semakin banyak kebaikan. Yang berdoa diangkat derajat kemuliaan, yang didoakan diampuni dosanya. Amin. 2. Apabila orang tua kita telah tiada, wafat, kata Nabi, sambungkan tali silaturahim kepada keluarganya. Abah teh gaduh rai teh, Abah Haji gaduh hari gak? Abah Haji gaduh raka teh? Aya keneh teu rakana? Teu aya. Rayina aya? Tolong kepada semua ahli waris nih yang 8, sambungkan silaturahim kepada adik abah. Jadi kieu ya, lebaran ngarumpul ke adik abah itu sampai kepada siapa? Almarhum bapak saya telah tiada, ya kan? Tetapi keluarga abah Uci masih ada. Saya datang ke sini silaturahim. Amalan yang saya lakukan pada malam ini sampai kepada bapak saya walaupun bapak saya telah tiada. Tah abah teh tos maot, tapi kan gaduh keneh rai. Bibina meureun urang teh mbah, amangna meureun sambungkeun tali silaturahim. Anu mina nganyang teh si Farid we. Nah, atuh pan lajengna mah sibuk. Kehampurannya jadi anu rada mineng teh Farid teh. Ya anu hiji mah sibuk atuh. Loba wali hakim. Buka 2 sibuk atuh da manasik wae. Nu panengah mah OTW we. Ya Allah ya Karim. Adik abah mana? Adik abah mana ayah? Mana sih adik abah teh? Mana? Ada kan? Ditolong nih sambungkan tali silaturahim. Sampai enggak? Sampai dugi eta ganjaranna ka kan boga budak anu soleh teh anu teu memutuskan tali silaturahim. Hati-hati hei. Inna aibin makna harfu taukid. Inna rahmatalla tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahmi. Keberkahan, rahmah, magfirah moal dilungsurkeun ka urang lamun urang memutuskan tali silaturahim. Teu kengeng tuluykeun. Depan baheula mah abah teh nya almarhum teh bager ka adik-adikna teh lamun lebaran teh sok awak konghuan. Melikeun samping, tah ahli warisna teh kudu kitu. Ulah dugikeun ka eta eueuh ayeuna mah eueuh abah teh. Tidak boleh. Lanjut. Kebaikan orang paham? Pun bapak parantos teu aya. Tapi saya sebagai ahli warisnya sudah beberapa kali berkunjung ke pondok pesantren ini. Saya yakin ini jadi amal kebaikan. Ulah putus babaraya, teu pantes sebagai seorang muslim putus persaudaraan gara-gara warisan. Aya nu kitu. Adi jeung lanceuk parasea durul teu akur parebut harta warisan.
Yang abadi itu bukan kekayaan, yang abadi itu adalah kebaikan. Aya teh ku sabab warisan teu terus aya nu teu akur akibat wari sing karunya ye ka almarhum jeung ka almarhumah, betul tidak? 3 sok sanos indung urang bapak urang parantos teu aya, tolong ahli waris untuk melaksanakan nazar, wasiat, hak-hak adami, utang piutang diselesaikan oleh ahli waris. Bapak teh maot, sebaiknya sebelum dimandikan, sebelum dikuburkan, sebelum disolatkan, beresan hak-hak adami, utang piutang. Eta ahli sunnah mah ahli ngalaksanakeun sunnah. Ulah imah kebon digarap, imah dicari cingan, ari hutang kolot dibalayar. Aya teh teh. Aya ce? Nyata besan euceut. Kewajiban siapa membayar utang? Kewajiban ahli waris. Betul tidak? Bisi ya aya nazar yang belum terpenuhi, wasiat yang belum terlaksanakan. Tolong hak-hak adami, utang piutang. Sekalipun kita wafat dalam keadaan sakit, hak-hak adami tetap harus terbayarkan. Maut sakit ge hutang mah kudu di komo deui maut koit. Mata kieu beresan ti ayeuna tan sok unyak anyuk. Daster nganyuk. Tupperware. Sophie Martin. Lipen. Daman kiwari loba jelema nu sohor tapi tekor. Diwir kanal amucuy, wedak kanal hutang raweuy. Kurang maka jangan terdilipan asal teu boga hutang udah rek naon di depan lalaki urang. Paham tidak? Paham? Jadi kolot urang, indung urang, bapak urang, tolong selesaikan oleh kita nih hak-hak adami, utang piutangnya, nazarnya, wasiatnya tunaikan. Paham tidak? Itu sampai kepada almarhum dan walaupun telah tiada. Dia rengsekeun hak-hak adami na, ulah imah-imah dicari cingan, kebon digararap, utang kolot teh dibayar. Paham? Paham. Tolong diamal. Bapak dan Ibu, lihatlah orang-orang soleh. Setiap hari orang berkunjung ke Raudhah. Di sana ada makam Muhammadur Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Umar. Karena memiliki pribadi akhlakul karimah, setiap hari orang mendoakan. Betul tidak? Tuh jalmi soleh mak itu Kang Haji sanes sami Musa kali Kang din unggal dinten kan. Setiap waktu orang pergi ke Raudhah, subhanallah ya kan, karena kebaikannya. Ada orang yang berkunjung setiap hari ke Syuhada Uhud. Di sana ada Sayyidina Hamzah, betul? Mendoakan, membacakan sholawat, subhanallah ya karim. Karena apa? Kebaikan. Tingali Abah, tadi saya pergi ke sana berziarah mendoakan. Tiada henti santrinya, alumni ngadoakeun sambil membaca ayat-ayat suci Al. Karena apa? Kebaikan. Abah mangeus puguh, urang macan puguh aja. Mata kayeuna kudu puguh. Engke macan puguh. Paham? Apabila ibu meninggal, apa yang dibawa? Amal nah, makanya berbuat kebaikan tidak boleh ditunda, bersegera dalam menggapai ridho Allah. Taina teh ye hampura kerboga kekayaan peruntukan untuk kepentingan umat. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Kolot bahla matani tepati lega tapi hirupna teh walagri sugih mukti tur islami. Tina hasil tani teh nyeun bale, tina hasil tani teh nyeun masjid, nyeun madrasah, berkah.
sehingga diberikan anugerah yang sangat luar biasa. Bapakna teh tukang tani, anak apal Imriti, anak apal Kailani, juara musabaqah qiraatil kutub, juara lomba baca kitab kuning, juara musabaqah fahmil Quran, juara musabaqah syarhil Quran, juara musabaqah tilawatil Quran. Berkah. Kenapa? Banyak kebaikan. Contoh kolot baheula ieu hareupeun imah teh kibeling jeung daun wera. Orang tua kita peduli kepada lingkungan. Menanam menurut saya ibadah, merusak adalah musibah. Iraha baheula banjir, teu banjir. Begitu datang hujan, cai teh yeuh kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar, iraha banjir. Karena semua orang menanam. Hareupeun imah teh lain bohong kibeling jeung daun wera, simbol loba nu eling jeung loba nu era. Bener teu? Bener teu? Tapi ayeuna lain pepelakan tembok. Ketika turun hujan tidak ada resapan, banjir. Bener teu? Kolot baheula mah hareupeun imah teh aya kulah, balong jeung empang. Lain bohong lain beza. Tatangga jeung masyarakat kacai kadinya he kamangpaatkeun boga sumur oge. Lihat Utsman bin Affan. Utsman bin Affan itu mewakafkan sumur baik di Madinah maupun di Mekah, sampai sekarang air jam-jamnya diminum oleh orang-orang yang melaksanakan ibadah haji dan umroh, tidak putus amalnya. Kalau baheula makan sok boga kulah, boga empang, boga balong, kacarai ngisikan kukumah nyeuseuf kamangpaatkeun, tapi tingali ayeuna diarurumpan ku anak-anak dijieun kontrakan. Anak namangan kana duit wae. Wah, amalna dengan uang we diperhatikan teh uang. Betul? Betul tidak? Makanya ibu sekali lagi, hey, berbuat kebaikan sekarang. Maot mah amal dibawa. Tak emas dibake, dibawa mah. Emas kusaha? Ahli waris. Ahli waris itu anak ya. Ahli waris itu suami. Leheung biheung mun salakina soleh. Pakai kawin deui. Kawin teh jeung babaturanana anu di grup WA. Pertemanan yang menyakitkan. Ibu kana neraka teh boga amal akhirna di WO. Salaki kawin deui jeung babaturan anu di grup WA. Mas kawin dibikeun ka si eta. Nyeri ah. Mending kene jual ti ayeuna. Jualan ngabejaan jualan. Bikin pesantren, bikin majelis, bikin balai, maut ngalir moal. Arek dijual. Oh, keun bae da bakal maut kege ah. Hei bapak-bapak, apa yang harus kita sombongkan? Hati-hati nih. Jangankan untuk masuk surga, bauna surga ge moal dibikeun. Makanya wangi semerbak aroma surga bisa keangse ku perjalanan 500 tahun. Ada yang berpendapat 70 tahun. Tapi sayang moal kaangse ku jalma hiji anu sombong. Besok aya di orang nya anu sombong ku mobil. Boga mobil teh untuk kemaslahatan kemanfaatan umat. Budak teh reka rangkas ngarilu buru jeung bapak sakalian ka kantor jadi manfaat boga mobil teh keur masyarakat. Imah dihideungan kaca film lagi meh teu ngarilu. Aya budak rek sakola ge burukeun. Menang umah kalotor bagelok. Begitu sih punya harta. Orang lain mohon maaf sahabat-sahabat, tatkala kelompok muhajirin yang berangkat dari Mekah menuju Yathrib dulu, sekarang Madinatul Munawwarah, disumbangkan kepada pendatang untanya, disumbangkan tanahnya kepada pendatang untuk kemaslahatan bersama. Tuh batur mah boga kakayaan teh keur ibadah, boga mobil ge kitu. Jumolong tong hari lu blok. Aya teh di hideungan kaca film nangke. Naon maksudnya kaca film di hideungan, naon maksudna teh teh? Teu katingali meureunnya urang ge nyaho lah.
pasok aya lalaki nu kieu ece nya ari keur balangsak jeung pamajikan teh bareng ondang-ondangnya bareng-bareng naik motor waktu miskin kebidan bareng ondangan bareng kena motor mah bener teu gablek mobil olangan we olangan pamajikan teh numpak teh sakali we bangsa neken da kungsi nganyuk meureunana sebel ka lalaki kitu teh ada sok aya wae teh ceuk teh aya ceuk ya teh salaki ece teh coba kalau kita punya mobil wafat meninggal mati dipakai nggak mobil demi Allah Allahi billahi tallahi saya pakai huruf qasam kendaraan yang kita pakai terakhir apa keranda namun cek bahasa Banten pasar can ngadengin hubung harmawat kana pajero komo kana pios jarang angor we pasaran tak boga mobil teh keur kapentingan umat lain olangan ayahnya jelema nu kana pajero maut kana pios jujur meninggal oleh siapa mobil ahli waris ya ahli waris itu anaknya ya istrinya ya pamajikan teh kawin kawin teh jeung babaturanana anu fungsi CLBK nyeri hate sia ih jual ka mobil teh nyeun bale daripada dikawin kayak si eta dibawa mobil lain geuleuh aing nyeri hate aing mending kene jualnya nyeun bale bener teu maot ge ngocor arek dijual kadang-kadang panjelma teh aya nu sombong ku sawah ku kebon maot mah moal dibawa kuburan sabaraha meter 2 meter can ngadengin lubung har ieu mah makamna 1 hektar jigana mayit rek futsal tah ribo ka tanah teh wakafkeun keur ka masjid wakafkeun keur pesantren wakafkeun keur majelis bener teu walaupun kita wafat mengalir satungtung eta tempat dipakai ibadah bener di boro-boro wakaf kalau karek digugat nu aya ge bapak ayeuna teh keur usum ka nu ngagugat sorry bangun heueuh Anda ingin tahu wakaf itu kan wakaf lazim mutlak berhenti tidak boleh disambung artinya wakaf itu udah berhenti ulah sok digugat-gugat anu sama tamahan ku ahli waris teh kalau kok digugat eta budak nu teu soleh teh kitu moal barokah moal gitu cenah meh kadengieun ceuk Bu, Ibu, lihat Utsman bin Affan. Wanita-wanita salehah lihat Siti Khadijah radhiyallahu an. Dia kaya loh tapi tidak sombong. Urang mah karek boga geulang. Kita tadi ya Allah kan pikieuan hareudang cenah. Ditingali teh segede nyere. Biasa we atuh. Kesempurnaan hidup mah bukan di logam mulia, adanya di akhlak yang mulia. Punya harta itu bukan untuk sombong, punya harta itu untuk menol. Paham? HP diutek-utek. Alus, ai pulsa menta. Hadirin yang berbahagia, ibu-ibu, wanita salehah pertama Siti kaya tidak sombong. 2 Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, istrinya Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Subhanallah, masyaallah, tabarakallah. Fatimah itu apabila diperintah taat, wa ida amarta ha'ata'at. Wanita salehah diperintah teh kudu taat. La ta'ata fi maksiatin, tidak boleh taat kepada suami dalam hal maksiat. Cek salah kita usaha rada hese ya wayahna we atuh maneh jadi jablay online. Anu teh keur usum online. Tong daeki usum kita. Bu. Ibu. Lamun diparentah ku salah kita kudu naon? Tak
tolong wanita soleha, hei dengar, suami tidak ada jaga kehormatan, temenang ngasukeun lalaki nu lain mahram, terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Paham? Wanita yang melaksanakan ibadah umroh, wanita yang akan melaksanakan ibadah haji itu harus ada pendamping, Kang Din. Paham? Saum sunat perempuan harus izin puasa sunat, kemudian punya anyuk kudu bebeja, yo delekeun puasa sunat ge wawartos, kemudian punya masalah ki usaha dirinya nginyeung ka Bang Emo apa tialah kosipa bangku liling apapun namanya, transaksi ribawi haram hukumnya. Wal barokah nyiman kanu kitu teh tah. Di dieu naon disebutna di dieu? Bang keliling. Ya pokoknya namanya apalah, bang keliling, bang emok, bang dua apa. Kosipa transaksi ribawi hukumnya haram. Kolot baheula ge tara unyam inyem nu kararitu. Puasa sunat wawartos kacaroge kemudian unya perempuan. Ibu mun salaki usaha ibu sholih, salaki bekerja ibu berdoa, itu yang utama. Ya masalaki eueuh momotoran naik RX laki eueuh teh budak hiding ayo cicing bisa laki eueuh teh lain momotoran lain seuring istighfar ya. Loba-loba mah kitu teh salaki eueuh teh momotoran ngarariung adudunan nyariun sebelah. Jadi kalau suami bekerja ibu berdoa, saki usaha ibu usol, jaga tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, terlebih-lebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bu, Bapak dan Ibu tolong didengar, bijak, cerdas dalam mempergunakan media sosial. Tolong didengar, bijak, cerdas dina ngagunakeun media sosial. Awas ya, aya penelitian. Ada beberapa faktor penyebab terjadi perceraian. Salah satunya kurang keharmonisan. Ada yang berpendapat karena faktor ekonomi. Tapi aya dinu anyar, tingginya angka perceraian sekarang akibat pertemanan di media sosial. Tah, lain bohong eta. Eta teh akibat pertemanan teh di media sosial. Tidak pantas seorang muslimah berkata kepada laki-laki yang bukan mahram, sedang apa? Di mana? Lagi ngapain? Sudah makan belum? Tret. Lain sarung bisa sok. Kata-kata itu sebaiknya disampaikan kepada keluarga, kepada suami, kepada anak, bukan kepada laki-laki yang bukan. Tongsok ya, tongsok riweuh. Allah Maha tahu apa yang nampak dan yang tersembunyi, sekalipun pakai password, sekalipun dikunci, sekalipun pakai apa kata sandi, sesungguhnya Allah Maha tahu. Ayat anu sok make pola-pola gitu tah, tetap Allah Maha tahu. Demi Allah kepantas gitu, sudah apa, gimana, lagi ngapain, sudah makan belum, amit ayo salaki pamajikan di antep ayeuna teh keur usum teh kanu karari itu teh. Bu, Ibu, Bapak fokus kepada keluarga, lupakan masa lalu. Betul tidak? Berusum ayeuna teh karari itu teh. Bebeja ka salaki, mamah marek sare capek. Ditinggali teh ka kamar, ongkos sare tapi simut hurung. Tah ayeuna teh keur usum simut hurung ayeuna teh. Ongkos sare tapi simut teh harurung. Ieu teh rek kieu wae hirup teh.
Kita sudah diingati dengan 6 ong. Sabaraha ong? Genep ong. Kuis geus temong. Bener teu? Kuis geus temong kan? Panon geus baong, kuntung geus ompong, pipi geus kemong, lempang geus doyong. Oh, urang sakedeung deui ngajolopong. Tapi anger didinya hidup bedegong. Kita kieu wae geus boga anak, era atuh ih kata-kata itu teh. Fokus atuh fokus. Kahayang abdi ieu mah ari salaki gering teh urus lain dipoto. Salaki gering teh dipoto. Cekrek. Share ka babaturanana. Atuh nyahun di dunia maya salaki namun taber. Allahu akbar. Ari salaki gering teh urus. Foto. Kena kiai kena yang dibahas ya bahaya medsos. Benar tuh. Manfaatna aya, madaratna loba. Sabab lain bohong, lain beja, lain cenah, keur ditaliti. Akibat terjadinya perceraian itu awalnya dari pertemanan di media. Nah, iya, ayeuna teh fokus urus budak. Cokolot baheula kenapa anaknya banyak tapi sehat? Sarjana agama nu kahiji, nu kadua sarjana pendidikan, nu katilu wah guru teh jadi kiai teh. Anaknya 7, 8, 9. Orang tua kita ngurusnya hebat. Hayang lauk baheula mabah tinggal ngiuk, bener teu? Hayang-hayam tinggal meunsit, nog tinggal copot dina sayangna. Hayang lampenas, tok tinggal ngala hareupeun imah apa teh hidup. Jadi budakna teh sarehat. Ayo mah gara raya, geus ada ngarupana, budak kaurus. Yeuh, ari beres salat subuh, beres membaca Al-Qur'an, beres maca shalawat nariyah, munziyah, ibrahimiyah, shalawat sifa. Perhatikan komposisi gizi anak. Baheula mah nek sakola sang goreng, make nog, make koneng, sehat khusus. Budak sare sia mah HP. Budak sare teh mana cocolok, mana cocolok. Urus budak. Budang sare teh lain sagala rupa diperhatikeun keur salaki nu mana cocolok mana cocolok. Aing da mun hayang nyolok kayaknya dah. Budang sare teh kalakaannya teh ya Allah. Lain kiai hampura ieu dibahas. Naon sababna jadi budakna salakina teu kaurus ya. Aya we nu karar itu. Boga duit teh nabung, lain hayo pake meuli wae kuota. Paham? Perhatikan gizi anak besok-besok itu pagi-pagi. Misalnya kira ke kantor siapkeun tah papan nama korpri. Siapkeun olangan. Ayo we ngorek HP putar. Laki itu kaurus budak tuh kapalire. Anda wajah ngomong mateuing da. Paham? Ibu, suami tidak ada jaga kon. Lanjut. Kalau doyenya. Yang ketiga, wanita solehah apabila diberi bersyukur. Urang masak ya getos alhamdulillah. Bersyukur subur, tidak bersyukur kufur. Bu, ibu, orang lain mah mohon maaf, mohon izin. Di negara-negara lain, Kang Haji hampura ya. Sekarang ada cuaca ekstrim. Seperti di Amerika, barit, dingin. Di New Zealand panas, Skotlandia panas. Di negara-negara lain terjadi perang saudara, banjir bandang. Urang mah malam Ahad bari halodong alhamdulillah. Kalau urusan harta tolong pandang yang bawah, jangan memandang ke yang atas. Lah ieu maka salaki buat baeur bang kena laki-laki lara bagja pahit teu rumah tangga geus lila cenah asa teu bagja malarat bae urang teh hirup teh kan sayang cenah aya kamajuan. Ibu hayang maju teu ngilu kana truk isukan teh yung maju olangan
itu udah salah kiki lain hayang. Suami itu mohon maaf, suami ibu itu tidak sekaya seperti Nabi Sulaiman. Suami ibu mohon maaf tidak segagah seperti Nabi Musa. Suami ibu tidak sekasep seperti Nabi Yusuf. Suami ibu mohon maaf mohon izin tidak sesabar seperti Nabi Ayub. Suami ibu mah laki-laki akhir zaman. Anu pagawean dengan udut. Eta masalah laki aja eta. Ya kesal boga salaki. Bicara mulah udut malah to. Boga duit lain nabung kalah Kang ngusep. Aya ceu. Eta teh minantu ceu. Ya pokoknya mah kita bersyukur. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu ya Allah. Ini malamnya. Itu ada huruf qasam. Santri wau qasam huruf qasam 3 kan? Wau ba ta. Apabila tiba malam, Allah ingatkan kita walaili, demi waktu. Betul. Gantina beurang jeung peuting, sore jeung petang. Eta teh tanda-tanda keagungan kebesaran Allah bagi orang yang berpikir. Betul. Walaili, demi waktu malam. Apabila tiba malam, tolong amalkan sholat berjamaah awal di masjid. Asyik. Anu keur bapak-bapak. Ya makanya saya kasih tahu nih. Apabila tiba malam, tolong, bersegera laksanakan sholat berjamaah awal di amalan yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. 1, sholat berjamaah awal waktu di masjid. Yang kedua, menafkahkan hartana di jalan Allah. Boga duit teh bikeun ka pamajikan, nabung beli emas. Sakalian urang aya pangabutuh tinggal ngajual. Boga babatian, boga laladangan nyawer. 100.000, 50.000, pemajikan 2.000. Sebal dah kalau laki gitu teh. Balik nyawer hayang dahar olangan. Pental duit, nah kopea cepet jang salingkuh. Bu, ibu, walaili, demi waktu malam. Nah, tolong saya akan bahas tentang fadilah keutamaan sholat berjamaah. Biji, barang siapa yang melaksanakan sholat berjamaah awal di 1, nih keberkahan akan datang. Bagi mereka yang tidak bersama sholatnya, yarfa'ullah barakata min kasbihim. Dalam kitab Durrah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, dalam kitab Kifayatul Akhyar, Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan mual barokah hartana kanu taradaek sholat berjamaah tadarengikeun. Taingannya kolot baheula mah tadi telega dagang ditanggung, dagangna teh ditanggung, ngangkleung kalau lemur-lemurnya. Tapi kan budak jadi bidan, budak jadi guru, ada yang jadi perwira, bintara tamtama. Kenapa? Dah atuh sholatna berjamaah. Mataku Allah teh dibarokah. Ima pangala gede ge kieu jeung kieu we, tungtungna. Tina tuki, tina remote, tina sertifikasi. Juga cai dina daun tales. Ulah urutna. Karek tanggal 8 geus ulang-ulang. Tempuranya nu ulang-ulang. Nangkep tuur we. Bang aya nu bingung. Tempuranya. Orang tua dulu kita mah mohon maaf petani pedagang sederhana tapi berkah. Ada yang jadi dokter loh anaknya, ada yang jadi bidan, guru. Da batur mah hampura ngajaga ngaraksa kanu 5 waktu. Allah akan menjaga kita. Mari kita buktikan. Salat maghrib berjamaah. Bu, ibu, perbedaan ibadah dalam kitab Fadhail Amal karena 2 waktu. 1 ibadah bernilai, ibadah bertambah karena faktor waktu.
Nah cenah bedanya ganjaran ku sabab waktu beda. Sekarang ibu sodako bulan ini, ibu sodako di bulan Ramadan. Ageng mana? Anu ngabedakeun naon? Waktu antara Sya'ban, Rajab dan waktunya beda. Ibu melaksanakan sholat sunnah di bulan suci Ramadan, banyak ganjaranna ageng. Mama Anwar beda jeung ibadah di bulan Syawal. Paham tuh? Waktu kan? Nah, nu kadua ibadah beda teh ku sabab tempat. Ku sabab ayeuna jalmi salat sorangan di imah fi baitihi munfaridan. Salat sorangan di imah sabaraha ganjaranna? 1, apabila benar rukun wajib dan sunnah. Tapi kalau kita bersamaan itu 27 yang populer. Itu dalam tafsir fi diladil Quran Kang Nduk ada yang berpendapat 50. Nah ilmu teh luas kudu daek taklim. Nah hasilna make 50 urang bahas. Suatu hari Rasul sholat bersama pengembala, tukang ngangon, cek bahasa urang mah nya Ba. Tukang ngangon. Saur Rasul luar biasa anjeun padilahna ageng pisan, dugikeun ka 50 derajat. Nah, cenah kami dibere 50 derajat. Cacakan ngangon, cacakan sumur jeung caina jauh, masih keneh daek sholat berjamaah. Oh, keur anu raripuh mah ka Anwar 50. Nah, da cacakan ripuh ge hebat ngajaga waktu nu berjamaah. Paham teu? Tuh. Teman dia kuli macul, kuli tangu, kuli macul, kuli tanu, tukang tani yang memang aduh luar biasa kan perjuangannya, betul tidak? Subhanallah ya karim, Allah berikan anugerah luar biasa. Nyari model kieu mah da gawena ge naeken wes. Ya atuh nasen mah. Balik mobil, kirit mobil, yang sedang lelah 27 hatinya. Atau terlalu kalau tidak berzakat dah gawena ge anu kieu tak ieu mah rada cicing, ieu mah sarua ge cicing. Ternyata tuh 27 sedang namanya. Masa sih di rumah teh berjamaah dong 20 kalau di masjid ini. Tapi kalau bapak sholatnya di Masjidil Aqsa 500 Kang Dunya. Ya kan di Masjidil Aqsa itu 500. Naon nu ngabedakeun? Tempat. Tapi kalau di Masjid Nabawi 1000. Di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Makana nu beunghar di lemur ieu can ini umroh rugi. Nu beunghar di lemur ieu can ini ngalaksanakeun ibadah haji rugi. Kenapa? Tidak bisa terkejar ibadah di sini dan di sana. Bersegera, yo, beunghar. Gadean semua hayo. Rusok nanti kana gadean mulian muning hayo. Buru berangkat. Kebo hayo. Mawat mama ditumpahkan mah. Paham tidak? Tolong berjalan. Nah, dari rumah kita berjalan ke masjid dalam keadaan berwudu. Orang teh angkat ke masjid, kaki kanan rahmat, kaki kiri maghfirah. Lantas kita sholat sunnah, baik itu tahiyatul masjid. Barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat lebih baik daripada dunia dan isinya. Ayah emas, ayah intan, ayah berlian itu kalah dengan keutamaan sholat berjamaah. Ya rek eleh ku parid hirup teh. Ieu parid geus init. Ya ieu calalanggeun cenah pane teh kumaha ieu teh. Parid mah geus init ka masjid bener teh. Aduh. Ieu lanceuk da sarura sareuli bae. Solawatannya. Bener teh? Tong kaurang atuh ka ieu. Urang mah naik balik suka. Masya Allah ya kali. Bu, jadi sholat sunnah 2 rakaat di masjid itu kan tadi lebih baik daripada dunia dan seluruh. Ayat emas, ayat intan, ayat berlian kalah dengan keutamaan fadilah sholat berjamaah.
zaman Nabi ada orang yang tidak melihat, ningali ya Kiai, nggak melihat, tapi dia mendengar kumandang. Kata Nabi, tetap kamu harus berjamaah. Tuh, anu tadi ngali ge kudu berjamaah. Ieu nu beuntak. Gusti, kesal da goblok salaki teh kesal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cepa majikan adan, heuh lain koma. Pan kahayang teh ka masjid bener. Ieu mah lain uduh. Mau adan teh uduh. Timpa we kopi cap kupu-kupu. Jadi, hei bapak-bapak, gurukeun ka masjid. Hehehe, dengarkan nih. Dengarkan nih tausiah saya. Guru asup ka masjid. Memeh diasukeun ka masjid. Guru asup ka masjid. Memeh diasukeun ka paham teu? Engke geus naon sia teh diasupkeun gitu. Guru ayeuna ka masjid. Engke mah diasup. Guru ayeuna salat tukangeun engke mah disalatkeun hareupeun imam. Eta rek iraha ka masjid teh atuh. Ya Allah, ai kehirup tara ka masjid. Ari geus maot ka masjid panghareupna. Tapi da karpet ge nyahoeun. Begitu datang main amang ka mana wae. Jadi saya sama ka masjid teh sakali we bubuhan maot. Buru-buru ka masjid, memeh diasupkeun. Buru-buru ayeuna salat di belakang engke mah hareupeun yang kieu wae teh. Coba alasan parit maca sholawat, orang tidak melihat berjamaah. Ieu cager. Ih, coba alasan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak ka masjid atuh samburat. Banyak samburat kenal adan. Tuh ngarasa kuat. Asam urat. Masjid asam urat. Hari janjian jeung si eta lupa. Geuleuh aing da. Aya da aya teh aya. Hari ka masjid asam urat. Ai dina WA diantosan lupa. Aya ceuk. Eta teh salaki euceuk. Kita sujud darah rendah lieur lah itu hayang ka masjid imamna sok lila jadi lieur abah teh lieur ari sujud darah rendah ari main ludo opatan teu darah rendah tara rungkul ya rek kieu wae hirup teh berjamaah dong biar betul tidak? Tadi Kang Do jadi imam maghrib, tilawahnya, tajwidnya, fasohah, sifatul huruf makroj, najmah enak ya, dia kan kori alhamdulillah. Kenahun, cai berjamaah sholat imam coba keluar nyata tuh. Bu, ibu, bapak, tolong perhatikan, luruskan, rapat, karena itu bagian dari kesempurnaan sholat bersama. Udah lempeng. Santri, bahu bertemu bahu, kaki bertemu kaki, rapatkan, lurus gitu. Eta tah bagian kesempurnaan sholat berjamaah. Sampai zaman Khulafaur Rasyidin, zaman sahabat Rasul, ada yang petugas khusus untuk meluruskan saf gitu teh. Jadi ayah sahabat Rasul tugasnya kalau ngalempeng-lempeng dina sholat berjamaah. Kak Ulin kudu kitu ayah hiji santri anu tugasna kang ngalempeng-lempengkeun. Memang itu bagian dari kesempurnaan salat berjamaah. Ku tingali cenah pahalana meuni hebat, babacaanna bagus, tingali kusapna lurus, tingali rapet, semakin banyak fadilah. Alhamdulillah. Beres salat maghrib. Waqtadiru sholati ba'da sholat. Menunggu sholat setelah sholat. Naon hartina ari geus beres salat maghrib teh tong balik baca sholawat itik nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta baca dalam kitab barang siapa yang beriktikaf dari maghrib ke isya
ataupun di waktu-waktu yang lain dia beriktikaf, malaikat ngadoakeun, ya Allah hampura ya dosa jalmi, angkat derajatna, manya teu kabita. Manya teu kabita Bapak ieu, yang mengangkat derajat kita adalah Allah, yang mendoakannya malaikat yang selalu taat kepada Allah. Nu ngadoakeun sa? Malaikat, manya teu kabita, bener teu? Hampura ya Allah dosana, angkat derajat kamuliaan anak. Makanya orang-orang yang menunggu sholat setelah sholat selalu diangkat derajat kemuliaan oleh Allah. Teu manehna ku anak Aida juara musabaqah hifdzil Quran yang kemarin di RCTI, bapaknya guru honor, ibunya ibu rumah tangga. Fadilah keutamaan punya anak yang soleh dan soleha, umroh batur mah tuh gitu. Kenapa kok anaknya soleh? Kenapa anaknya soleha? Bapak anak sudah soleh. Di maghrib dikasih ka Isa teh itikaf, ya mah lain itikaf, ada koan Isa teh timpak ku kopi. Jujurlah padaku, sabaraha orang di lemur dia anu teu euih ti magrib dugikeun ka Isya, ya nggak pulang dari magrib ke sok ka Anwar, Mama Anwar. Kalau kita lihat di Haram, di Masjidil Haram atau di Masjid Nabawi, asar kan berangkat ya, pulang-pulang Isya bahagia. Nggak ada orang ripuh beres umroh, nggak ada yang balangsak beres melaksanakan ibadah haji, kagak. Tolong dicatat, berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Luangkan waktu atau untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Terkurang ku anak dulu almarhum katanya guru honor ya, dengan pan gaduh sanawiyah cenah baheula dengan guru ngaos gitunya. Tuh tinggali budakna aya nu jadi kepala KUA, budakna anu pembimbing, budakna jeung pangkaangkat derajat teh. Tuh geunah cara anak eceu ngariweukeun we. Nanyakeun balangko we. Ngapani teh mana balangko? Sing narek dijual ku anak eceu tah imah teh. Pambibikeun ceuah. Tong balik atuh ieu rek naon balik. Coba dia cek urang mah gaji boga, mobil boga, rek naon baliknya. Cocok teh nu beunghar teh euy. Cocok. Da sagala gaduh cocok teh. Taina nu balangsak rek naon balik ka beunghar naon. Rek coba rek nanya rek naon balik. Rek naon balik ka beunghar naon. Rek naon balik ka beunghar naon. Nya eta atuh da. Di masih gitu juga nyata atuh nyata atuh samurat Bu, ibu ke masjid seberapa kilo? Rata-rata ke masjid seberapa kilo? Sabar jam ke masjid. Kenapa tidak kuat pergi ke masjid? Kunaonnya tidak kuat ke masjid itu segitu dekat, tapi ai gaplek kararuat, ari musel kuat, ai jogging kuat, model ece. Di bawah pengajian laleur hujan. Di bawah senama nagen. Aya teu pantes awewe geus kolot make legi. Pocok-pocok geus kolot selawat. Bu, ibu, mengbal awewe. Kamu can garing, can asak, salaki diantep budak-budak bola we ayo. Cenah mek kadengeun. Paham suami suruh berzah. Kalau besok subuh tidak berzah, catat ya. Lamun jamaah anu subuhna teu berjamaah termasuk kelompok orang munafik. Jadi jelema munafik teh isya dan subuh tidak berjamaah. Masya Allah ya karim. Nah, barang siapa yang melaksanakan isya berjamaah itu ibarat melaksanakan sholat malam seperti itu. Siapa yang subuhnya berjamaah, isyanya berjamaah, ibarat melaksanakan sholat malam sepanjang malam.
Bagi yang belum ilmu, berjamaah pepelakan. Alhamdulillah. Tadi bapak-bapak tuh ya Pak, kiamatnya sudah dekat ya. Azab teh geus dina aya geus deukeut geuningan tingali-tingali teh dina filmnya. Bencana, musibah, angin, badai. Masa tidak berubah sih hidup? Nek isaha ieu ka masih kita rek iraha. Engke wae geus maot. Engke nya dihareupeun teh engke Pak Imaran. Ya Allah, buru-buru ngaji, memeh di pangaji, paham teu? Buru ngaji, ayo we update wae status. Terakhir, sekarang untuk yang lainnya, hadirin yang berbahagia. Lu tadi teh naon teh anu yang kedua, wanita yang meminta cerai kepada suami tanpa alasan yang jelas. Tepugu-pugu hayang rag-rag talaki nu jadi salaki, pas ditanya naon atuh alasan anak, tepugu. Jangankan untuk masuk surga, baunya surga pun tidak akan diberikan. Mata ulah tepugu atuh biasa we biasa. Sanajan sagala boga ge nya rek naon atuh ari teu setia mah. Sanajan ayeuna tiung joya mau kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Avanza, duit loba, sawah lega, anggere paling kasiksa. Sare gitu tibra nyagena ka surga. Pada anggar gitu mirasa nyage jeung lauk nila. Caina aqua, gelasna pisensa. Sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA. Teu bahagia. Sanajan sederhananya ada hadirin perda boga salaki setia mah bahagia we nya. Sekali lagi tolong suami hadirin yang berbahagia. Bu, Ibu, Bu, saya akan sampaikan materi yang lain. Tadi di maghrib dugikeun KI walaili balik deh demi waktu malam. Tos malam besok aya rembulan, betul tidak? Wal qamari demi rembulan. Eta teh tanda-tanda keagungan, kebesaran. Rembulan lewat, datang waktu fajar. Wal fajri demi waktu fajar. Fajar berlalu, datang matahari wasamsi demi matahari. Panon poe sudah mulai tinggi, wadduha demi waktu duha sudah berlalu, datang waktu asar, wal asri demi waktu. Semua orang dalam keadaan rugi kecuali orang yang beramal soleh. Amal soleh apa yang telah ibu bapak hari ini lakukan? Naon ye? Poe ieu teh geus naon atuh kaalusan teh. Atuh urang teh alus-alus ka salaki, alus-alus ka anak atuh urang teh. Memeh kabatur teh muhasabah ya muhasabah yeuh. 2018 sudah berlalu, sekarang 2019 teh yeuh geus bulan Februari. Waktu cepat berlalu. Naon kebaikan yang telah ibu manfaatkan? Baik-baik ke anak atuh. Akrimu auladakum, muliakan anakmu. Mau udah di Ciwitan geramani. Mah jajan wae sih. Gareuneuh udah. Kain tual toel si teh Eli. Kamu udah geramani. Jajan wae. Gareuneuh budak. Ai budakna teh gering rek mam jeung abon. Hoyong sop. Alisnya ku mama. Anak mau ngomong wah cageun yiut. Istighfar ibu ya Allah. Bu, ibu, besok Ahad ya? Malam Ahad kan? Kang Do, Kang Din tutup aktivitas hari ini dengan kebaikan. Tadi pagi kita sudah beraktivitas kan? Ada yang bekerja, bertani, berdagang, melayani suami. Ya, ungkas tak penting ayeuna teh ungkas sayang apa?
berwudulah sebelum tidur. Al-wudu qabla naum, berwudulah sebelum tidur, karena Rasul memberikan contoh memeh kulem teh abdas heula. Jadi orang kehidupan teh diakhiri dengan kebaikan, tidur dalam keadaan berwudu. Asal wudu deui naik saret lain wudu. Iya teh, iya rek kieu wae hirup teh. Mana tuh kebaikanana mana? Ya Allah, ya Karim. Tatkala dibacakan ayat-ayat suci hikmat dong, simak dong, dengarkan. Wudu dina keur ngaji korige tadi. Allah. Ibu jujur. Hei, jadi aktivitas tadi pagi kan kita melayani suami, melayani anak. Pas nanti mau tidur teh insya Allah kalau kita wafat nanti wafat dalam keadaan sakit. Walaupun kita jeung salaki urang paantel kulit, tapi hikmahnya kita dalam keadaan suci karena sudah berwudu dulu. Bu, Ibu, sebelum bersenggama apa yang harus dilakukan? Berwudu. Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah dengan Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, berwudu dulu. Walaupun mau bersenggama antal kulit, tapi dia dalam keadaan bersuci, dianugerahkan oleh Allah anaknya Saleh Hasan dan Husain. Jangan ditolak kalau mau dipilih. Jangan ditolak. Kita akan mendapatkan berbagai kebaikan, baik dalam keadaan berwudu, baik memijit tapi lamun dipencet ku pamajikan tara angeus bener na ke tara ngatak lama kajian ngulikeun we bener tara angeus teh cicing geus berwudu ya masuk wah naik sarete pelembab masker malam halis bea kahebos ku open Wardah aya Mustika Ratu Garnier Olay aya pon aya teh pon nu beureum 3 genep nu maning 28 anu murah mah di Haji Deden berwudu dong santri baca dalam kitab taklim, ilmu itu bersih, tidak akan datang ke yang kotor. Lamun nek sorogan, lamun nek tasrifan, nek ngalogat, nek nera berwudu biar ilmunya menyentuh ke kolbu. Kata ibu-ibu pengajian, ibu-ibu di sini hari apa? Di pondok ini pengajiannya hari apa ibu-ibu? Ayakin atuh pengajian ibu-ibu. Ini barang doang di tanah tuh. Mama di sekolah. Tuh kami mah hayang cenah. Mahal teh. Di ari di abah mah masih kan nya. Kumaha ieu sakitu badak ieu ya Allah. Nya urang mah hoyongnya. Lain urang teh ngomong teh jamaah tah. Pokoknya mah kalau pengajian ke Bangkalokai mana tuh teh? Babakan. Hari Ahad ya? Besok ya? Berwudu dulu. Kenapa? Biar ilmunya menyentuh ke kolbu. Nah, jenanya beres ngaji ginian kitu deui. Da eta ibu mah kitu memeng ngaji teh udah bedak segala lupa. Abdas teu. Makanya ketika orang dalam keadaan berwudu, nerapkan ilmu teh nya. Balik ngaji teh. Assalamualaikum la tadkhulu qabla salam tong wakalebet ka bumi samemeh maca salam baiti jannati rumahku surgaku rumah yang dibacakan salam jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan jangan kau jadikan rumah yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran jadikanlah rumahku surgaku baca salam pasti gitu aing berwudu mah ngeteu abdas mah balik ngaji salah nanti dibalik ngaji jadi adat-adat ya tai kotok balik ngaji teh kana kanyalakeun hayam da batak
Balik gaji teh baca sal. Anak mendengar nggak? Anak melihat nggak? Anak menyaksikan? Tuh, mari kita didik anak dengan keteladanan. Tuh kudu loba omong ka budak mah. Tuh mamah ge baca salah masa kita tidak? Gitu tuh bapak ge berjamaah masa enggak? Ya maka budak ngaji. Bapak nonton TV. Model indungna make tiung. Indungna henteu. Kan aya awewe nu make tiung teh mun aya pangajian hungkul. Beres ngaji di laan. Hareup. Ararat. Bayeung. Abdi mah apal nu make jeung nutara haik make nyengsol. Nu utara make tiung mah nyeng. Tuh tinggal diomekeun. Atuh kanyahoan. Atuh cek urang mah engke bae nya. Bu, Ibu, yuk kadang ngaji lila yuk. Karena ada imam mahabah ka gurunya. Bu, tolong ya berwudu ya. Mau tidur apa? Mau tolak? Berwudu dulu, jadi sampailah ke kolbu diamalkan dalam kehidupan sehari. Jadi tolong anak itu dipandang penuh dengan kasih. Undang-undang lalu lintas nomor 22 tahun 2008 murang kali ulah waka dipanggalikeun motor kalau belum usia 17 tahun atau sudah memiliki surat izin mengemudi. Lamunnya anak pasantrenkeun coba dilemut di rumah santren balik sekolah ke sekolah ieu sabaraha urang ayo nanya. Dan di dia jurumiyah, di ditu jurumiyah, di dia batul muin, di ditu batul muin. Mending mangpaatkeun pesantren balai jeung sakola nu aya. Mangpaatkeun sakali urang boga milik boga rezeki mah tinggal ka dieu, udah kering kan tinggal ngalongok ka ieu deukeut mah. Ieu mah nu jauh di Jogja nu angang di teang marah santren di dieu. Masyarakat sekitar kok mengabaikan. Sakolakeun ka budak teh. Karuba dari mana-mana yang penting mama santren sekolah ulah bakal dipanggalikeun motor teu nyaah ka budak obat cilaka pergaulan bebas narkoba geng motor akibat ibu bapak tidak tegas ke anak. Jangan dulu dibelikan, belum waktunya geus dewasa pangmelikeun helikopter beak kenteng tatangna sok ka Anwar sok kandu dulu sama orang tuanya nggak pernah dibeliin motor. Saya sama almarhum kuliah S1 S2 santren Tasik Sukabumi Bandung lama belum dipanggilkan motor. Ai kolot tahu nama dia ai kolot budak kayu nama dia ayah hayang laptop pangulikeun hayang motor dipangulikeun. Kita mah santren boga karek mah santren saminggu balik jeung lamarina beda ikut karena motor nyangkana palain gitu kudu tegas. Lima budak dipangmelikeun HP can waktuna dipangmelikeun PS waktuna ngaji nonton PS main PS diisuk mintakeun ka sore game online beak duit dipake meuli kuota dipeta udunan di bale teu mere di PS dibere 2000 daripada ceurik bere ceurik dipenta ngaji menyayang ngaji mayar mayar mah henteu PS main bae kuota seminggu sekali sebulan sekali melian ulah gitu atuh sayang ke anak tolong pendidikan akhlak etika budi pekertinya diperhatikan. Ini mah budak kayak motor dipangmelikeun bukan begitu waktunya dong nanti juga akan indah pada waktunya tuh kan indah mobil kuring pergi haji umroh geus waktu nama tah babaturan tatangga eceu nu dipangmelikeun motor taripupan ayeuna teh bareha sawahna kebona ge areueuh akibat tidak tegas orang tuanya. Coba kalau dikasih ilmu alhamdulillah dididik dengan akhlak yang mulia alhamdulillah. Awas ibu-ibu nih tolong tegas kasih tahu suami belum waktunya nonon motor kalaupun toh pakai motor tolong pakai helm standar nasional Indo ya mah helm juga panyiung tabrakan rajet jatuh di aspal jatuh di tidak seindah jatuh cinta jatuh di aspal banget rajet jatuh cinta hati berbunga-bunga paham
tong hadi kang leuleun motornya. Ini sekarang ada penerimaan siswa baru ya. Coba budak masantren, budak sekolah, jongjon pan, genah kan? Alhamdulillah. Segala boga segala ayah yang budak kana narkoba mah bimbang atuh. Gua ketenangan, kajian urang hirup sederhananya. Budak ngaji, budak masantren, budak sekolah, makanya ibu dulu, bapak dulu yang harus jadi keteladanan. Apabila tiba malam, laksanakan dong maghrib dan isanya berjamaah. Apabila datang waktu fajar nih, wal fajri, demi waktu fajar, wal mustaghfirina bil asar, seurkeun cenah maca istighfar meuneu salat subuh. Eta apa amalan-amalan ahli sunnah. Subuh teh 4:30 ya kan, subuh 4:30 kan. Tolong suami bangunkan, yuk memeh maut yang orang teh memeh maut yang kealusan lah. Pernahkah ibu membangunkan suami untuk melaksanakan sholat malam? Setengah opat teh dihudangkeun, ngahudang ke salah kita ku ilmu lain ku suku sia dengekeun. Ieu mah ngahudang teh hudang salaki sateh kucing. Salaki teh teu sopan hudang. Salaki teh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suami bangun disangka kesiangan atau dipersihkan air wudhu. Ibu kan sudah berwudhu ya, seret gitu. Jadi bangun kieu ka salaki teh nahonenya, panggillah suami dengan panggilan yang disenangi. Haram dalam kitab sulam memanggil anak, istri, suami dengan kata-kata yang menyakitkan. Panggil dengan yang disenangi. Abi kan? Ada yang abi ya? Panggil istrinya Umi ya? Lamun nyata tuh lamun disebut abi dah kungsi masantren johar maknuna apal alfiahna apal. Istrinya dipanggil Umi dah pugu atuh kungsi masantren sapinah nya baik matana maupun sarangnya dia paham. Abi Umi genahnya karena celinya. Cuma yang disebut Umi tapi nganyuk ke bangku liling. Tambah lain Umi bebeb. Aya Umi unyak anyuk. Ini kudu mantes saya gerak-gerak teh. Menyesuaikan abah, emak, asa genahnya. Ayah mana ayah? Ayah kalalahang. Tinggal itu ayah kena kawung. Ayah ragrag tina kawung. Tapi kena naon boleh apa-apa ya. Tekan baik. Yang penting harmonis. Bu, ibu pernah nggak membangunkan anak istri? Bangunkan anak untuk melaksanakan sholat malam. Apalagi di 10 akhir Ramadan ya, Rasul sangat sekali menganjurkan, karena di malam itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000, yaitu malam Lailatul yang penuh dengan keberkahan. Coba jujur ya, masa saya harus pakai huruf qasam wallahi billahi tallahi? Pernah dalam satu minggu sekali membangunkan anak dan istri untuk melaksanakan sholat malam. Rumah tangga bahagia itu di situ adanya. Pemajikan mah kamu kena gelombang cinta 600. Oh, anu dirempel, anu merangkal mah 2,5. Ampar ke sajadahnya nu pamasian nih pandi urang malam aya dulu ke Mekah wali matu sapar sok manggihan kan mere duitnya 100 balik di Mekah ke mawa kotok eta teh sok dibereh sajadah dibereh teh kokoning mun mawa hayang mun mawa endog mah kopeah lamun mawa bolu tiung lamun teh mawa nanaon kacang 2 kon mah 4 geus ibu kirain nah itunya benar ya oh itu di rumah ini tuh di patun bu ibu coba sambil sekali atuh sholat malam wal mustaghfirina bil asar seurkeun cenah maca man lazimal istighfar, barang siapa yang mendawamkan membaca istighfar apa padilahnya akan diberikan rezeki yang tadi sangka. Coba beli tanah baheula 30.000 sabab getol maca istighfar
kena sabetan jalan tol. Alhamdulillah tuh nya ari jalmi soleh seueur maca istighfar mah mahal hargana teh, bisa pergi haji bisa pergi umroh tuh kan tak disangka nya hopi kitueun mah kabeh dibeli. Ulah teu apa rek di sabet jalan tol. Alhamdulillah tuh nya nusok dawa maca utara maca istighfar mah abeh teu puguh bandana teh tabrakan teu puguh-puguh tape ti kunclung kamari teh nyata loba wae musibah. Ibu pernah jam 4 membaca istighfar sampai dengan mendekati sholat fajar? Masya Allah ya Karim, berlinang Anwar kurang teh nangis gitu di penghujung malam nangis ya, ingat akan dosa maka diharamkan jasadnya dari bara api neraka. Barang siapa yang menangis meneteskan air mata di penghujung malam, ingat karena dosa sehingga jasadnya diharamkan dari bara api neraka. Pasok cerik tuh cek si Ece mah cerik itu bukan duit tapi halus jujur sih make teuing jujur nate. Bapak dan Ibu, tadi saya ceramah setengah 11, sekarang sudah setengah 10, sejam setengah loh. Biasa saya ceramah lama. Mohon maaf, pilih wayahna baik. Jadi nyama loba protes tuh udunan oge. Ya, intinya begini ya. Kita doakan almarhum semoga jadi ahli surga, ahli waris ya sadayana, sing soleh sareng solehah, pesantren ieu sing majeng. Apapun cita-cita dari keluarga besar, baik itu Kang Undung, Kang Udin, ataupun siapa Kang Tubi, semoga cita-citanya dikabul oleh Allah. Hadirin yang berbahagia, sate acan mungkur, saur abdi panjalmi mas saya awan kitu basa. Milih dina waktu tadi tausiah, ada kata-kata yang tidak berkenan, ada catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia teu dihapunten. Terus terangkan Dadang Lukman ini manusia biasa, banyak kekurangan, banyak kealpaan, banyak kehilapan. Saya berdoa semoga santriawan dan santriawati pondok pesantren ini semuanya jadi ulama, amin. Ada yang jadi dokter, amin. Ada yang jadi dosen, ada yang hafal Quran, juara musabaqah qiraatil kutub. Ibu, bapak, sadayana didoakan sintiasa umroh, sintiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Guru-guru orang sadayana doakan sing paus yuswana, margi orang sangat membutuhkan ilmu-ilmuna. Pilegnya, pilpresnya berjalan kondusif, aman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.